Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna beranak dalam kubur. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian kagenep. Kocapkeun heuleut sawatara menit wanci Isa harita. Di luar sada sora lalaki uluk salam. Assalamualaikum. Pokna ku Pa Basri diwaler. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Temana bari ngojengkang. Ana berai panto dibuka si horeng Mang Sukro jeung Bi Upi ka karabara liktas di Bandung. Dititah ngakutan barang-barang nu nyikadarsi. Geuning meuni pareuting euy wayah kumaha ti ditu pokna bari mundur. Jadi itu mah kirang langkung 6:30 ama temal Mang Sukro bari ka jero gek diuk bani bangunahna inaker. Geus ka dieu barang-barangna euy Pa Basri siga nu teu sabar. Mang Sukro ka kara datang geus nanyakeun barang. Teu naon danina ke Ukro? Bumarnah milu tumanya ari Nyi Kadarsih melenguk teu pipilueun nyarita naon-naon. Mawi jajan jasa ka Bandung amas ibu. Sareng abdi teh sanes teu ngalaksanakeun kana piwarangan cum. Nah can bisa kabawa kumaha keueuh angkutanana ti ditu Pa Basri teu. Sanes daya angkutan mama ari truk mah seueur cum. Mong Suraden teh perkawis barang-barang moal teh dipasikeun sadayana. Itu lagi perkawis bumi nuartos nama kedah dibagi dua su. InsyaAllah ku abdi balik dipasikeun sapali ke Pun Bojo. Mung Pun Bojo sina ka dieu cenah kitu. Sanes abdi teu percanten kanu di jurungan kitu cenah nyariosna teh. Sur adin teh ibu. Mau wios neneng nyelang heula we ka Bandung. Wios yang disarengan ku abdi. Hari kitu mah neneng surna angkat ka Bandung. Nyalira supados bugu. Tema Mang Sukro sajelasna nyaritakeun. Sakumaha caritaan Cep Dani hayang pajong hokeula jeung Nyi Kadarsi. Nah teu dicaritakeun ku Ki Ukro yang dititah ku kuring jeung ku Nyi Kadarsi. Ini kantenane disanggeukeun mama mung tetep we saur anjeun teh palajong hok sareng neneng kalayan barang-barangna bade dibagi dua sun. Tema Mang Sukro. Jadi lamun kitu mah kawasna sanajan si Nyai kaditu ge tetep we moal amikeun amanah. Cek Buparnah bari neuteup ka Pa Basri salakina. Sini sanes moal masikeun ibu mung kepala aden teh supados neneng angkat ka ditu sun. Moal amikeun da geus kajudi ku kami oge. Cek Bumarnah semunu amek. Nyaeta kumaha Nyai rek ka ditu, Pa Basri nanya kana pabadegan Nyi Kadarsih anakna nu keur melenguk keneh. Rupina bade dibujeng we ama jalaran sanes bade ngabantun barang-barang anu sanes imah barang hak abdi kaing bibirintik sareng Kang Dani. Tema Nyi Kadarsih bari nyusutan cimata. Pa Basri sasahat gede kahariwang sok ingis anakna nafsu nu temahna bakal jadi rugi pikeun dirina. Moal ama kangen naon riributan nu hartosna kanggo abdi mah moal bade manyangkeun ka awonan. Utamina mah supados barang-barang we tiasa kabantun kangge pibakeleun murang kali. Jalaran jaga ge moal kusaha kapimilikna tangtos ku anak abdi. Tema Nyi Kadarsih ku ayeuna marada sadar. Oh syukur ari Nyai boga pikiran kadinya mah. Keur ama jeung ibuna ngarasa teu hariwang teuing ngajurungkeunana. Ngan omat mihapekeun ka Ki Ukro. Sing beunang dipercaya Ki Ukro ku kuring bisi datang ka ditu salah saurang aya nu nafsu. Maklum nu ngarora mah beda deui jeung kolot. Ari kolot maya paribasana landung kandungan lair aisan legok tapak gedeng kade. Nu hartina kolot mah sok asak jejehan. Aya paribasa leuleus jejer lia tali kitu. Pa Basri ipat-ipatan kalawan merena sehat ka Mang Sukro. Insyaallah mawalah piraku abdi bade ngantep upami aya itu ieu mah. Tangtos we ngiring tanggal waler nu wawi neneng bade disarengan ku abdi sun. Nyaita kitu we bilih aya salah sawios cuma nu nafsu utamina mah di nenengna ulah aya cariosan cum.
anu matak ngajahutkeun kaawonan kitu jeung ngajanten kaawonan cek Mang Sukro ngawabadian ka Nyi Kadarsi. Tanya kitu we ama ge Nyai akur jeung caritaan Ki Ukro. Urang maulah nyieun kagorengan komo kitu Nyai teu boga kasalahan. Pabasri Mairang. Eta rek iraha atuh ka Bandung na Nyai, Ibu Marnah ngareret. Pamicaya pamangan mah bade enjing we Ibu diengke-engke mah bilih dianggap abdi teu peryogi. Ke kumaha upami paparabotan dicanakan ku istrina nu ayeuna lajeng rorompok diical ku Kang Dani. Panginten abdi lapur teu gaduh naon-naon pisan. Tema Nyi Kadarsi. Teu naon-naon rek isuk ge ku Ibu didoakeun sing salamet di jalana kalayan Dani nah kalawan Dani sing ridho masrahkeun barang-barang. Rek meke sangu ti dieu teh Nyai. Moal ama da moal lami. Nya kajeun ari moal mekel mah. Ngan satadina bisi di ditu dila kaburu lapar. Yung ayeuna mah geura sarare ka ditu lantaran geus peuting. Upi geura sarare ka ditu eta panon maneh geus cieut kitu hayo ke lieur. Cek Bu Marnah ngareret ka Bi Upi. Mohon Ibu punten atuh. Tema Bi Upi terus tingkoloyong jeung Mang Sukro. Rek ngarampih ka kamarna di tukang. Kitu deui Nyi Kadarsi jeung indung bapana ngarampih ka kamar sewang-sewangan. Sabab harita geus peuting naker di luar meuni asa geus jempling. Nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang dinembak di barung ku sora bangkong jeung bancet kawantu tempatna nampeu ka pasawahan jeung balong. Nu tekung silila sanggeus Nyi Kadarsi balik ka indung bapana nu kakara 2 minggu oge ti harita. Cep Dani jeung Nyi Sunarti geus ngahiji laki rabi samalah Nyi Sunarti geus dibawa pindah ka imah Cep Dani. Kamarina Cep Dani kadatangan ku Mang Ukro jeung ku Bi Upi katutatangana Pabasri anu maksudna rek nyokotan paparabotan rumah tangga sakumaha panitah ti Nyi Kadarsi. Ngan bae teu dibikeun alasan menta Nyi Kadarsi datang ku sorangan kalawan paparabotan rek dibagi 2. Harita Cep Dani henteu digawe sabab poe Minggu manehna keur nariis dina teras jeung Nyi Sunarti pamajikanana nu anyar. Kituna meni asa senang tumanina sempal guyon gogonjakan da pugu anyar panganten masih keneh gede kasono. Harita ge diukna meni pabageye-geye silih teu setangkeup silih cawel. Da eta Cep Dani bogoh nyoso cinta rosa teh anu teu sabang brong. Jelas nama karacun ku Sunarti jeung ku indungna. Nah kumaha kinten-kintenna betah di dieu? Cep Dani nanya bari ngareret. Kang abdi mah di mana-mana ge betah we Kang, sanggem paripaos sanaos ku engkang bade dicanakan liang cocopet ge. Moal bade baha jalan abdi mah tos janten hak engkang. Mung aya oge abdi mah kakirang tenanganna teh di dieu Kang. Kurang tenang kumaha nar. Sieuna nu ngaganggu kan arti cek Cep Dani barina teu. Sanes kirang tenang sieuna nu ngaganggu Kang. Nanging inggis we Kadarsi ka dieu. Jalan di henteu teu ge ieu bumi sareng paparabotan teh kenging itikuri duaan antawis Akang sareng Kadarsi nu tangtos we. Sebagian paparabotan dibagi 2, teu acan panginten bumi. Hari bumi moal tiasa dibagi 2 secara dibelah tanpa dipotong tangtosna ge diical. Lajeng artosna dibagi 2. Teu kitu pami Akang palai tetep di dieu rupina masihan artos nu dibandingkeun kana pangaosan ieu bumi. Cek Nyi Sunarti siga nu hariwang. Ku perkara imah jeung paparabotan nu tangtu dibagi 2 jeung Nyi Kadarsi. Tong seur nu diemutan arti malah perkara paparabotan sareng rompok kumaha Akang we margi Akang nu gaduh wewenang. Pamiku Akang didinan anjeunna nyanakan paparabotan me kacana ku anjeunna. Ku Akang teu dipasikeun mah. Margi paparabotan sareng bumi keng meser Akang, sanes keng meser anjeunna. Kajabi upami pabarinti Ibu Ramana nembe Akang moal tiasa mertahankeun. Para mitra rupina Dani ge teu acan ngartos tina urusan rumah tangga para wali di dieu. Kumaha silih-silihna rumah tangga para mitra. Kumaha anu pipirakan sareng sajabina. Anggapan anjeunna boga manehna we padahal eta teh itikeun teh tepung kaya para. Di mana bandap tepung kaya kedah kumaha pemipirakan. Komo ieu mah Dani nu mirak kitu para wargi sadaya. Mangga urang teras. Leres ari wewenang sareng kakawasaan mah dipamaget Kang nanging tetep we bana mah kedah dibagi 2.
Kajau pemi akang satu acan nikah serang kadarsi tos ngagaluhan ti payun namanya itu dipasikeun ge. Neng sanos kitu ge upami ti pihak pameget aya kabijaksanaan mah bade masihan teu aya awonna Kang. Abdi mah nu dicegah teh nya bilih anjeunna ngayakeun panungtutan kanu berwajib panginten Kang dihukum. Ari abdi sareng saha engke? Cek Nyi Sunarti make jeung ngajanggilek sagala. Kawas budak nu ogoan bari hate namah nyarita kitu sotenan. Satengah nyolok atau ngadoja rek berat kasaha. Nangkang bade tega kitu nebihan abdi, pokna ngajojoan kana pamedegadani. Atuh ditanya kitu mah samemeh nemalan make mesem, malah bari nangkep kana awak Nyi Sunarti nu montok. Keheula tungkang kedah luas nebihan arti mah. Sanggem cohagna ge pae hirup hoyong sasarengan. Sapapait sama manis sabagja sacilaka. Sakumaha janji akang mungaran panginten arti ge emut keneh sanes. Cek Cepdani bari neuteup seukeut kana beungeut Nyi Sunarti. Kantanan emut maka naon cing? Mun sareng Kang kapungkur palai kacai janten saleuwi, teras kadarat janten saloga, pemikaranyang janten naon? Masih Kang mah slosos kana karanyang sagala. Karanyang paragi runta. Nyi Sunarti males neuteup bibirna semu ngap. Mun tadi pan saur narti kacai janten saleuwi, kadarat janten salogak, pemikaranyang janten naon pira ku teu ngartos. Geura dangukeun ku narti. Cep Deni terus ngaharebos bojong. Sing Kang ni geunreung jar gente lagi. Geunreung cenah. Aya ku tiasa narti mah kagungan basa teh lah. Naon namanya teh? Mun geunreung teh mah Sunarti ditungtungan ku bibir ngagelenyu. Terus maleng pengku kelet atau puguh Cepdani asa beuki pogot. Ari hantem-hanteman dibere budi sarupa kitu mamajarkeun teh menila lagi. Engkang upami dibenturan ku imut teh sok asa lelenyap hanar. Matak peureum kadeuleubeun tak karasa, makaning nu sakieu edoina da moal nolak ku Narti dicanak piknik ka Ciranyang teh. Tong bujeng enjing pageto lah. Ayeuna ge mangga tema Cepdani para mitra bari ngorejat nangtung. Tuluy ngenyang leungeun Sunarti. Hari itu engkang bade ka mana Kang? Nyi Sunarti tangah. Sedang Cepdani teu nemalan malah terus ngenyang leungeun Nyi Sunarti. Dibawa ka jero duka rek naon maksudna bari panto hareup ditutupkeun. Para mitra kaum dangu, barang rek asupisan ka kamar, di luar sada sora lalaki pupuntenan bari ka ketrok kana panto. Punten kulan, pokna menilamat puguh nuges rek asup ka kamar da ngaranjung pok Cepdani nemalan. Tangama, temana bari ngalesotkeun tangkeupan awak Nyi Sunarti. Nurek dibawa ka kamar. Kojeng kangalengkah ana berai panto dibuka si oreng Mang Ukro datang, rai beungeut Cepdani beureum semu amek. Ayo, kalau sanja angkat-angkatan alin? Tanya Mang Sukro sopan. Henteu, tema Cepdani ponok. Jeung tegeug di barungku panon ngadilak ka Nyi Kadarsi. Nuker ngajanteng dina teras sedeng Nyi Sunarti magancang asup ka kamar. Siga nu sieun sabab geus kareret aya Nyi Kadarsi maruna. Naon deui Mang Ukro? Pok bari canita unga. Sud puntennya adanya tang dois kumang kaganggu sun. Teu aya sanes rehna sun emang teu kadieu teh. Bari kalersan disarengan ku neneng teh maksan teh. Bade nyaosan sakumaha pamanut aden teh kamari sun. Cek Mang Sukro nyarita leuleuh. Bari gek diuk ngareneng jeung Nyi Kadarsi nu keur ngaret ka jero. Oh, jadi rek nyumpunan paminta kuring teh Mang Ukro. Cepdani mesem sinis basana darianaker. Leres Raden, temal Mang Ukro bari tungku. Jadi anjeun rek nyokotan barang-barangnya Darsi? Cepdani nanya ka Nyi Kadarsi. Mata ka dieu ge nyaeta kitu satarina momoal ka dieu sabab kamari ge geus ngawasakeun ka Mang Ukro. Ngancik Mang Ukro kudu jonghok jenisna. Nu matak ayeuna ka dieu kudu rek nyokotan paparabotan sabab paparabotan mah hak pamajikan. Teba Nyi Kadarsi teu mere budi. Memang kamari akang nyarita kitu ka Mang Ukro. Nu maksudna mah anjeun sina ka dieu ngarah leuwih eces leuwih ngarti. Ari dicaritakeun kamari mah ka Mang Ukro bisi anjeun teu percaya dianggap Mang Ukro jejeuna.
Ye Darsi, hukumna paraturanana hiji lalaki masrahkeun barang-barang kanu jadi pamajikanana bari dipangajatkeun. Nah anjeun teh era kasebut geus lain-lainna deui bari turun ti imah tanpa izin tina jadi salaki. Pega pikir secara normal ku anjeun. Cep Dani ujug-ujug nyarita kitu. Puguh we nu tadi geus sadar kalawan moal ngayakeun cek-cek bocek teh. Ngadenge basa-basa kitu mah timbul panas. Rai beungeut nyi Kadarsi kontan beureum. Lamun sarupa kitu mah anjeun teh nudu kuring mangejatkeun atunya ti rumah tangga. Nyi Kadarsi mureleng. Direk disebut mangejatkeun kumari. Salaki balik nyampak eueuh. Baliin sapoe dua poe. Kapan nyaho anjeun teh boga salaki? Nah balik anu jadi kolot anjeun teh bebeja heula. Teh Cep Dani nafsu. Ya Kang Dani, kuring lain awewe samodaya tuk dagang diri. Lain awewe panimu ti sisi jalan, jelas puguh turunanana bari anjeun baheula dipenta kanu jadi kolot. Memang harita kuring balik kanu jadi kolot sorangan. Tapi lain balik samodel nu dicaritakeun ku diri anjeun, majalkeun kuring mangejatkeun nu jadi salaki. Ngan kuring harita kadatangan ku saurang awewe, tukang tipu awewe teh. Awewe jahat majarkeun Kang Dani kacilakaan, katabrak deket pintu kereta api di Cicalengka. Cenah terus dibawa ke kanu jadi kolot kuring. Nyaku lantaran kuring boga rasa hade goreng ge salaki sorangan. Harita keneh kuring jeung Mang Ukro katut diupi arinit, kalemur bari ti dieu geus poho kana ka era. Teu sirikna auk-aukan ngadenge beja kitu yen salaki cilaka. Sanajan bener kuring keur manggih kateungeunna ka anjeun dumeh jeung jarang balik. Barang datang ka imah tina kaluas teh kasambung ku kanyerian nyapak surat pangirim ti anjeun. Maksudna nyerenkeun kuring kanu jadi kolot. Tah saksina ge bungkeulkan keneh. Tema Nyi Kadarsi para mitra sadaya. Nyarita tatag bari nunjuk ka Mang Sukro. Narek ngeunah lamun anjeun jadi awewe di kitu-kitu. Rek suka rek cicing bae, buktikeun atuh ngaji rasa teh Kang Dani. Gampang ngaji Quran mah, tapi aji heula rasa diri pribadi. Ulah sok sangeunah wae nyarita teh dapon merenung. Sok Mang Ukro, geura tuntut kaluar-luarkeun tanpa parabotan hakuring. Pokna atuh Cep Dani nyentak bari ngorejat nangtung malah ngagebrag meja sagala. Teu bisa. Naon dasar anjeun make jeung teu bisa nyerengkeun paparabotan sagala? Nyi Kadarsi mureleng. Tong make loba pertanyaan sia Kadarsi geura nyingka anjeun ti dieu. Sok retun. Sing boga ka era si anjeun. Geus lain-lainna deui, make nyampur-nyampurkeun kanu teu suka bari oge. Kun datang ka dieu malain hayang dibalikan ku anjeun. Lain rek nyogrok-nyogrokkeun diri. Bari ngakeun diri kuring mah teu sudi najis abrig-abrigan kudu daek ngahiji deui jeung lalaki model anjeun. Anjing belang anjing hideung ngan kuring datang ka dieu nyokot banah kuring. Kartin teu? Nyi Kadarsi. Amekanana ngahega kadorong ku nafsu. Puguh Cep Dani gebeuki nafsu ti popolotot. Panonna teu sirik bijil kabeh. Setan sia rek nyingkah moal disiksa sia ku aing. Sok geura siksa lamun nya anjeun aya kawani. Sok geura sok siksa. Nyi Kadarsi meuni saserenteng. Kitu Cep Dani geus rek ngamang-ngamangkeun dampaleungeun. Rek ngagiti ka Nyi Kadarsi ngan kaburu Mang Sukro ngorejat nangtu. Keheula den neng sing salobar eueuh. Ke sing teh hartosna sun ngadon bade ributan. Neneng kada emut kana piuruk ti janten ibu ramah sun. Sakitu ibu tanana kasaksian ku Mang. Atuh sawangsuna Kang Aden. Kada emut kedah ningal kana kaaya neneng nuju ka kandungan. Hiji tawis tetesan getih ade nyalira. Kumaha bamiheug neneng cilaka panginten aden teh. Sami sareng nyiksa tetesan getih aden. Cek Mang Sukro nyarita kanu duaan. Tuh mana tuh damang? Asa aing pangkawasana, asa aing panglalakina ngabocot jam jinganga. Dikira di direksieun mun kitu patut. Nyingka sia Darsi lah. Aing mah teu hayang leuleuh beungeut sia deuleu. Ayeuna aing nu kudu nyingkah di tempat ieu, tapi nu kitu patut jeung si ublagna geura mundur ti dieu. Ieu mah aing jeung paparawotan kabeh hak aing deuleu. Tema Nyi Kadarsi. Basa-basana jadi kasar. Nu tadi mah di mana teuing daek suasia. Tapi ku dasar kitu mah para mitra teu mikirkeun kana naon-naon. Kitu deui Cep Dani nu geus teu ngareret deui kanu keur ka kandungan tetesan getih manehna. Da puguh kadorong ku pangajak setan. Harita Cep Dani nyentak bari ngaheumatkeun dampaleungeun. Bangkawara sia setan. Yukap. Mang Sukro rikat newak leungeun Cep. Keheula sing sabar eueuh.
Sing sabar den kunaon atuh anggur balik nyiksa ka neneng sun. Cek Mang Sukro tetep nyeklan pigelan leungeut. Tong halangan Mang. Hubungan naon jeung Mang Sukro mah? Leres dia hubungan teh mah den. Nanging Mang dia peryogi ngajagi keselamatan neneng jalaran Mang katitipan kudu jantan ibu Ramana sun. Cenah eta aden moal masihkeun barang-barang ti sawios-wios. Mengulah kitu ngado nyiksa ka neneng. Nah, aku aden teu katinggal neneng nuju ka kandungan tetesan adennya lira. Cek Mang Sukro ngabawa dian. Mang Sukro teu perlu ngabela bari noge. Sunna teu peryogi ngabela sote saur aden. Da mun tetep ngabela margi Mang teh berat tanggal walerna katitipan ku ibu Ramana neneng. Sun kitu tah. Teh Mang Sukro siga nu kari kumaha engke. Lamun sarupa kitu Mang Sukro rek ngayakeun kaributannya. Auzubillah min hali kamu Mang mak nu. Miosna ti bumi Ramana neneng teh dugi ka dieu sanes bari aya maksud kitu. Nanging ngajajab ke neneng we bari nyanak hak anjeunna pabarabotan sun kitu. Teh Mang Sukro. Teu bisa. Sakali teu bisa. Lamun maksa kukuring dibangsatkeun kari, Cep Dani ngancam. Tiritu nama keur kitu Nyi Sunarti norojo ti kamar sarta nyarita. Solah seueur pas sahur pasikeun kadinya tuh keke sareng keke mah menurut paparabotan. Cek Nyi Sunarti pokna teh Nyi Kadarsi nemalan. Memang aing keke deuleu saparabot jeung imah aing, hak aing. Lain hak nu kitu patut sia ublag. Nu kitu patut awewe teu ecreug ngadon mangejatkeun nuju disalaki. Sia panipuan sia bangsat, si kucleuk sia si bawa hayam bawa teu bakebo. Gableg ka era sia ngadon rebut salaki batur. Agak apa sih yang ngomong teh? Nyi Sunarti nyirilik maksudna rek ngayakeun tinakan. Kaburu Nyi Kadarsi ngarawel gelas anu dieusi keneh ku cai kopi. Satengah deui urut nginum Cep Dani. Geblok cai kopi disebolokeun kana beungeut Nyi Sunarti. Beungeut Sunarti camoho ku gegedoh kopi. Nyi Sunarti mundur bari nungkupan beungeut geus kitu. Kebro gelas dibantingkeun kana tembokan nepi ka hancur burakrak berantakan. Top tah. Ari anjeun awal kubana geura rawatan sia Dani, geura pake jeung si ublag si tukang ngaracun rumah tangga. Ieu Mang Sukro urang bali. Keun lain ngoh ge, hitung-hitung micieun sia dangkal we di abdi mah. Cek Nyi Kadarsi. Meuni teu sirik nangusap birit bari indit terus ngaleos dituturkeun ku Mang Sukro. Sedang batin tetep nyeri alah batan digerihan ku hini. Lamun kongang mah harita Nyi Kadarsi hayang ceurik jejeritan. Ku nyeri-nyerina tindakan ti Cep Dani nu eueuh rasa rumasa. Tibatan masrahkeun paparabotan kalah rek nyiksa. Ngan untung dibarengan ku Mang Sukro. Badegana nu satia lamun teu kitu kana pasti Nyi Kadarsi pada nyiksa kuduaan. Nyatana ku Cep Dani jeung ku Nyi Sunarti. Nu teu kacaturkeun di jalana Nyi Kadarsi jeung Mang Sukro geus tepi ka imah. Sadatang-datang Nyi Kadarsi ngagauk ceurik. Bari asup ka kamarna satengah ngabubutkeun maneh kana kasur. Puguh we Ibu Marnah jeung Pa Basri leuwas kaliwat saking. Samalah Bi Upi mah nu keur ngelapan kaca jendela, kuat nyirilik nyampeurkeun ka kamar sartaranya. Ya Allah, Gusti nu Maha Agung neneng. Kunaon ucu anu geulis kunaon? Cek Bi Upi nambah-nambah pigeun-peureun kanu aya. Sirilik Bu Marnah nyampeurkeun sarta nanya. Bari gek diuk gigireun Nyi Kadarsi nu keur midangdang. Kunaon Nyai, pok geura bejakeun ka ibu. Sues ibu lah udah waka ditarosun. Keku abdi bade didadarkeun sunu marga lantaran nama sunu. Cek Mang Sukro bari ngeloa tina lawang kilek Bu Marnah mali. Kunaon atuh anak kami teh Sukro sadatang-datang tuluy ceurik bae. Pok geura caritakeun Sukro, cek Bu Marnah. Teu sabar terus kaluar ti kamar. Gek dariuk di patengahan. Ari Bi Upi mah cimak blak we nungguan Nyi Kadarsi bari manehna ge luwalowe. Cing jelaskeun Sukro kunaon cenah pangnasi Nyai datang-datang tuluy ceurik teh. Napa sea jeung Dani atawa jeung pamajikanana nu ayeuna? Pa Basri nanya bari neuteu. Sanajan Mang Sukro capek keneh ge kapaksa cumarita. Manawi kieu ibu oge amasun
abdi teh ngalaksanakeun pancen ti pangersa teh. Alhamdulillah dugi ka ditu kalayan sami-sami aya dina kasalamatan. Kung si tepung jeung danina kantenan we tepang musul mali istrina ge aya di ditu sun. Jadi geus dibawa pinahnya pamajikanna teh. Umarna tumanya bari neuteup kana beungeut Mang Ukro. Rupina tos ibu jalan aya di ditu sun. Ai geus kitu kumaha? Sun saparantos kitu teh sumuhun. Tos tebang serang aden abdi teh biasa we sun rumaros ka anjeunna. Lajeng ka aku anjeunna diwaler sun kitu ge mani teugeuh kalayan teras naroskeun. Maksudna abdi sareng neneng dongkap ka ditu teh sun. Atuh teu ngalamikeun miceun waktos barawa teh ku abdi teh didadarkeun kitu. Kahiji sun ngajajabkeun neneng nu maksud teh nyaosan pamunut anjeunna. Perkawis neneng kedah sumpi. Atuh kadua perkawisna nyata amanat. Keamanatan ku ama sareng ku ibu seberas nyarengan neneng nyanak paparabotan ti anjeunna. Nari tos kitu teh tibatan masikeun malah sasauran nu teu merenah kalayan bade nampiling sagala ka neneng teh. Ya Allah, saha nu rek nampiling teh Ukro? Sun aden we ka neneng. Paminteu kabujeng katewak mah ku abdi leungeunna alah duka kumaha tuh ibu. Ai zaman neneng sareng aden pas seur-seur saur. Kitu deui ya. Abdi sakali kageng nangiring sasangem jalan anjeunna nyaurkeun teu kaing campur tangan margi abdi mah teu aya hubunganana. Nanging ku abdi teh diwaler sanggup abdi teh margi abdi teh teu aya hubungan memang leres. Sumun nanging abdi mah sanggup abdi teh leres pangemut aden mah teu aya hubungan nanging abdi teh ngiring tanggal waler kana kasalamatan neneng jalan katitipan ku ibu Ramana kitu. Tos kitu mah neneng ngajak muli nanging sateu acana lungsur teh kantos paseur-seur saur heula. Sareng istri aden anu enggal teh malih raraina ge diseblok ku cai kopi teh ku neneng teh. Jalan di meja tos nyampak eci kopi kantun setengah gelas deui rupina mah pilas aden ngaleueut cek Bang Sukro ngajelaskeun satarabasna. Tampolana eta si Dani teu sangka kejem kitu manusa teh nya. Meni udah dasar di kamanusaan pisan sugan barang piharameun eta mah Ukro. Ibu Marnah ngarasa cua kacepdan. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun dong. Pak Basri barang ngadenge caritaan kitu tuluy nyarita. Lah keun bae ibuna tong make jadi pikiran. Tong owel urang mah mana kitu ge teu redoen mikeunna. Da sapiraku anak urang jeung nu jadi incu eueuh milikna. Cenah eta si Dani nyieun katelengesan kitu ka anak urang keun dari sifat manusia mah gumantung kana amalna aya paribasa melak bonteng moal buahna terong. Pasti bonteng deui. Ceuk Pak Basri jep jarempe saurang ge eueuh anu nyarita naon-naon. Tiluanana pada tarungkul. Heuleut sawatara menit Nyi Kadarsih nu tas ceurik teh ngulisik malik. Sarta nyarita sorana peura. Rada pegat-pedak mata pika salempangeun nunungguan. Bibi, abdi tos teu kiat Bibi. Ya Allah, astagfirullahalazim. Bibi, hampura abdi Bibi ka mana ibu jeung ama. Cek Nyi Kadarsih tuluy nanyakeun indung bapana. Bari panon gular giler siga nu mawur teu puguh titingalian. Ya Allah, neneng sing emut neneng geulis. Sing emut ulah sasauran kitu geulis. Aduh istighfar ucu. Ibu ya neneng ibu. Bi Upi matak ngagempurkeun ngagegero Ibu Marna. Sirilik Ibu Marna nyamperkeun ke begreuwas dumeh ningali Nyi Kadarsih panon buburi lengan. Abakan ngahegak bangun eunga. Gusti nu Maha Agung Nyai. Nyai kunaon atuh yeuh? Kunaon anak amik teh Upi? Bu Marnah reuwas kaliwat saking. Luka tuh ibu da ujug-ujug kitu we ditaros ge teu ngawaler sun. Tema Bi Upi. Pak Basri jeung Mang Sukro nu tas ngobrol ting guru tak nyalampeurkeun. Aya naon ibuna? Ieu si Nyai kunaon atuh amana ditanya ge teu ngareret-reret acan. Astagfirullahalazim Nyai sing eling
Istighfar Nyai, istighfar. Duh, kumaha tuh Ukro anak kami jadi kieu, cek Pak Basri. Najana lalaki ge ningal nu kitu mah geumpeur nu teu puguh pipikiran. Cing kumaha tu narekanana Ukro, pokna nanyakeun ka Mang Sukro. Duh, moal ka sarumahan mah kitu. Alah, gitulah, tapi rupina mah sana ka sarumahan ieu mah nafsu pangijen jalaran tadi teh. Anu sakitu neneng nafsuna janten upami kitu teh mah nafsu kapugung teh teh. Bios lah engke sadar ku anjeun. Pasien ngalu teh sakedik lah ibu. Teh Mang Ukro. Memang nyanyi kadar sih teu sadar awahin ku nafsu tina perkara tadi jeung Capdani. Koloyong biupi kaluar ti kamar nyokot cai herang kana gelas. Teu lila norojo di ka kamar sok mikeun cai ka Ibu Marna. Kalawan Nyi Kardasih di inuman make senok bari pudukna dicengkatkeun ka biuku-biupi. Heuleut sawatara jongjongan sanggeus di inuman segeruk Nyi Kadarsih ceuri. Bari bangun lukanya nyerian, tapi teu lila Nyi Kadarsih kakara nyarita lumengis. Ibu, nah tu nasib abdi teh kieu-kieu teuing teu sangki Kang Dani dugi ka kejem kitu. Ka abdi nganggo bade nyiksa sagarupi. Pamiti aya Mang Ukro matantos abdi cilaka ibu, barang-barang sapotong oge teu aya nu dipasihkeun. Majarkeun abdi mangejatkeun, kieu-kieu teh malangkung saya ponok umur we abdi teh ibu oge amal. Saur ge Nyi Kadarsih ceuri. Nyai anaking jungjunan ibu ulah rek ngarasula kitu geulis. Keun sing sabar. Da awal akhir ge pasti bakal aya nu awales ka dirina. Ongkohan paparabota diri ge teu kurang, imah boga pakaya leutik-leutik bae mah aya. Da keur saha deui adeun keur anu jadi anak manyatana Nyai atuh kaduana jeung anu jadi incu ibu. Nu macakeun ulah sok owel ku barang sakitu saha nu nyaho. Jaganing geto Nyai aya nu nyangit darajat, ceuk Ibu Marna nyaritaan Oke Basri milu Mairan. Wangtosna saya para mitra